Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sepuh urang sadayana, keluarga besar urang sadayana, istri urang sadayana, anak-anak urang, keturunan urang, mudah-mudahan Allah dilancarkan Allah. Halaman berapa? 37. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyatami atau wasyatmi, mencela. Wa huwa jeung ari syatam, wasful ghairi, mensifati orang lain, bima dengan sesuatu fihi dina eta sifat, naqsun aya kekurangan, waqti qaulun jeung ngarendahkeun. Umpamana aya jelema nu leumpangna teh egang, digorokeun si egang. Eta teh beunang. Syatam. Qala ngada usaha sallallahu alaihi wasallam maulun dilaknat man sajalma sabaan nyata siman walidayhi ka indung bapana. Wa fi riwayatin jeung dina hiji riwayat disebutkeun min akbaril kabairi, dina panggede-gedena dosa, aya suba nyacat eta sarajulu hiji lalaki hiji jalma walidayhi ka indung bapana. Qalu pada nawas para sahabat, ya Rasulullah, kaifa yasubur rajulu, kaifa kumaha yasubu carana nyacat atau mencela saha ar-rajulu hiji jalma walidayhi ka indung bapana. Qala ngajawab Kanjeng Rasul, yasubu nyacat akanapi mencela eta siratul abar rajuli kana bapakna hiji jalma, faya suku maka mencela saha al-akharu anu lainna jalma nu lain abahu ka bapana. Jadi secara otomatis lamun urang mencela kana bapa batur, maka eta sarua jeung mencela kana bapa sorangan. Waliani jeung lian walau li hayawanin, sakalipun ngalaknat kana hewan, au jamadin atawa ngalaknat kana perkara anu jelas seperti batu, seperti tatangkalan. Lamun cek urang teh aya hiji tatangkalan di pelaku urang, tapi kedaikeun buahan bae tos gede cek urang teh dia tangkal jubag. Naon jubag amat dia tangkal. Gitu dia teh ulah-ulah eta. Wa wali ba'du nyata ngajauhkeun minallahi ta'ala, ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaya kula seperti ucap eta si jalma teh laknatullahi ari laknat Allah alaika ka pikeun anjeun. Qala ngadau sallallahu alaihi wasallam, innal la'anina sanyana jalma nu sok ngalakna la yakununa teu aya eta si al-la'anin syufa'a sebagai syafaat atau aya nyafaatan, wala syuhada jeung aya saksi yaumul kiamat dina poe kiamat. Wa ghairiha jeung salian lian katana buzi bil alqab, katana buzi bil alqab seperti ngajelaskeun ngagohirkeun kalawan laqab al makruhati anu dibika hewan. Wa kal kadhibi jeung seperti ngabohongkeun alallahi ka Gusti Allah, sallallahu ta'ala ngadaw Allah ta'ala. Wa yaumal qiyamati taral ladzina kazzabu 'ala Allahi wujuhahum muswaddah. Wa yaumal qiyamati jeung dina poe kiamat taro bakal ningali anjeun alladzina kajalma-jalma kazzabu ngabohongkeun eta alladzina 'ala Allahi ka Gusti Allah wujuhahum bakal ningali kana wajahna. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa Pak Lurah, benar-benar ini menuruti kehendak rakyat. Takbir. Akbar 3 periode ala Nabi. Bang, 3 periode Bang ya. Bos, Pak Jokowi aja 3 periode. Kalau pakai hari seumur hidup lah, seumur hidup. Suku-suku saja
Wa yaumal kiamati jeung dina poe kiamat tara bakal ningali anjeun alladzina kajalma-jalma kadzabu ngomongkeun Allah ka Allah wujuhahum wajahna eta jalma-jalma muswadatan hideung saperti dubur seeng. Qala ngadau salah Hasanu Imam Al-Hasan hum utawi alladzina nyaeta alladzina jalma-jalma yaquluna nu pada ucap eta jalma-jalma in syi'na lamun karep kami fa'alna bakal ngagawean kami wa in syi'na jeung lamun karep kami lam naf'al moal ngagawean kami wa zalika jeung ari eta ucapan ya annahu sanyanya nazalik nasbul fi'li nganisbatkeun perbuatan ila masyiatihi kana karep nasorangan aya nafsihi tegasna diri nasorangan wa huwa jeung ari nasbul fi'li bil haqiqati dina hakikatna innama yakunu bi masyiatillahi ta'ala aya dina kehendak Allah. Tapi dia jalma itu ngomong di masyiatillah, itu ngomong insyaallah, tapi ngomong nak lamun saya berkehendak akan saya kerjakan, tapi mana kalau saya tidak berkehendak saya tidak akan mengerjakan. Nah itu ucapan termasuk ucapan buruk. Kada fi zawajir ia diterangkan dina kitab zawajir wa min ma'asil lisani jeung tina maksiatna lisan nisyanul qur'ani ya nisyanul qur'ani melupakan Al-Qur'an kullihi sakabeh Al-Qur'an au ba'dhihi atawa safarona Al-Qur'an mimma tina perkara mimma tina ayat mimma tina surat sampai hafizallahu anu ngapalkeun eta si jalma kana mah an qalbin nyaeta tina hate ditarki qiraatihi santos hafal ditinggalkeun macana jadi tos teu dibaca deui kitu tos hafal teh wa huwa jeung ari tarku qiraati atanapi ngaleungitkeun hafalan eta minal kabairi tina dosa anu gede. Idza lam yumkinhu bila mana teu memungkinkeun ka eta jalma hafizallahu ngapalkeun kana Al-Qur'an marratan saniyatan kana 2 kali balikan illa bi ta'abin kecuali kalawan payah wa masyaqqatin jeung berat ka awal marratin seperti semula wa illa bi an amkanahu jeung kecuali kalawan lamun memungkinkeun ka eta si jalma hafizallahu ngapalkeun kana Al-Qur'an anu pokok teh bisuhulati dengan mudah bitaqarrurihi dengan cara mengulang deui marrotan sakali deui au marrotaini atawa 2 kali masalan umpamana fala yadurru maka eta teu bahaya hakaza ieu keterangan mana qala anil masyayikh naon anu tos dinukil ti syekh wa ma'asil laini jeung ari maksiatna mata mislu nazari saperti ningali ilam nisa il ajnabiyati kana nisa anu ajnabiyah kieu senyum jadi badannya ningali kana sakabeh badana nisa ajnabiyah atal aina sehingga kana matana wa sya'ra ningali kana buhukna wa zufra ningali kana kukuna wa kadzal iltizadu nya kitu deui ngala non lezat menikmati bikodiha ngala lezat dengan melihat nisa ajnabiyah tadi. Wal asahu jeung ari kaul anu sahih inda rafi'i menurut Imam Al-Rafi'i annal mar'ata sanyana wanita tangguh ningali eta si wanita ila jami'i badani rajulil ajnabi ka sakabeh badan lalaki anu asing illa ma baina suratihi kecuali antara surgen warukbataihi jeung dengkulna. Seorang wanita boleh melihat laki-laki yang lain seluruh badannya kecuali beserta dengkul. Atau tani jangan pendapat yang kedua la taro dan ningali eta si mar'ah
minhu dina eta si rajul illa ma yara kecuali perkara ningali eta si rajul min hati si awewe dari hukum aurat lalaki jeung awewe pendapat dua masalah baik. Qala ngadausan Nawawi Imam An-Nawawi wa hadza jeung ari ieu pendapat wa ariza al-asahu pendapat anu sahih inda jamaati menurut jamaah kelompok ulama kaza nabi kudai di kifayat lil akhyar diterangkeun dina kitab kifayat lil akhyar wa nadru awrati jeung ningali aurat sawaun kana min jinsin sawaun kana sawa bae min jinsin dina jenis sorangan wa ghairi jeung saliyana wa sawaun kana sawa bae minal mu'arrami dina anu diharamkeun wa ghairihi jeung saliyana al-mu'arrami wa nadaru jeung ningali bil istiqori dengan ningali anu ngajinakeun ilal muslimi ka jalma muslim melihat dengan merendahkan orang muslim ka ayat kuba wajah ka ayat kuba seperti mengkerutkan wajhahu kana wajahna eta si jalma au yusiru atawa ngaisarah mere isarah ilaihi kana eta si rajul atawa jalma muslim bil ajibi dengan alis wal jubni jeung ujung mata. Contohna dikieukeun teh kalamun aya jelema datang. Di depan gitu. Cenah ngahinakeun eta. Ini eta. Istihzaan karena yang serikeun atawa ngarendahkeun kafir kufari Quraisyin seperti pagawean kafir Quraisy lil sahabati kan sahabatna Nabi radhiyallahu anhum. Qala ngadau sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu halal di muslimin di jalma muslim ayyasyira merek isarah eta si muslim ila akhihi kadulurna binadharati tu'lihi dengan pandangan yang menyakitkan zakaro zalika fi zawajir wan nadru jeung ningali fi baitil ghairi dina imahna orang lain bi ghairi idnihi dengan tanpa izin anu bogana di ayat ru'a kalawan dengan cara mengintip minnak litakbin dina bolongan baikin anu sempit umpamana urang kawiran laju urang teh begitu beres rongkokan teh urang diintipan eta bolonganna teh nya intipan taima eta teh beunang tanpa izin anu gaduna bidari ghairi dina dimasalian eta jalma di ghairi iznihi kalawan tanpa izin eta si jalma ala haramihi kana ngaharamkeunana ieu qala ngadau saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sasa jalma yatola'an ngintipan eta siman di baiti kaumin dina imahna hiji kaum di ghairi idnihim kalawan tanpa izin eta kaum faqad halal maka benar-benar halal lahum dikeun eta si kaum ayyuqau di naon ditumbak naon anu kumandana jadi halal daerah anu songit dicolok itulah dicolok itulah pengendipan imam batur tanpa izin rawahu syaikhan ngariwayatkeun kana ieu hadisnya eta syaikhan an Abi Hurairah takadzab di zawajir wa ghairu dzalika jeung kalian naon tadi nazrunya an-nazru fi baitil bait kamu syahadatil mungkari seperti menyaksikan kemungkaran di dalam mungkir bila mana mengingkari eta si jalma sholat adausa sallallahu alaihi wasallam man sasa jalma ro'a ningali eta si man minkum ti aranjeun kabeh mungkaron kana kamungkaran wal yughayyiruhu maka rubahlah
eta kamungkaran teh dia dengan kekuatan anak, dengan tangan, dengan kekuasaan anak. Fa'ilam yastafi maka lamun teu mampu eta si jalma Fabilisanihi maka dengan lisannya saja. Fa'ilam yastafi maka lamun teu mampu ngarobah kana mungkar tadi. Fabiqalbihi maka dengan cara ku hatena ngadoakeun. Wa zalika jeung ari fabiqalbi adhaful imani panglemah-lemahna iman. Rawahu Muslim diriwayatkeun ya hadis Imam Muslim an Abu Sa'id al-Khudri di Abi Sa'id al-Khudri. Mudah-mudahan hujan ieu reda. Fakairu makari ngarobah bil yadi dengan tangan wajibun hukumna wajib ala ulatil amri kalurah. Merubah kemungkaran dengan kekuasaan itu wajib kepada pemerintah wa alal abai jeung kana bapak-bapakna di auladihim dina urusan anakna. Lamun urusan anakna wajibnya eta bapakna wa zauji jeung salaki di zaujatihi wajib. Lamun pamajikan eta aya dina kemungkaran wajib eta ngarobah sesalaki teh. Wasayyidi jeung sayyid atawa majikan di abdihi dina urusan hambana. Wa tagyiru jeung ari ngarobah jenisani kalawan lisan yuhtasu eta dikhususkeun di ulil ilmi kalawan ulama yai ustad abuya kal khatibi seperti khatib di khutbati dina khutbahna aturek kumaha mere nasihat ya khutbahna bae ge nu maca kadang teu hafal kadang teu paham. Komodi nu ngadengekeunana pikiran ngalamun ka mana-mana. Nya eta khutbah teh rek jadi kumaha ngarobah mungkar. Wal wa'idi jeung saperti jalma nu sok nganasehatan piwadihi dina nasihat-nasihatna wal mudarrisi jeung guru fi darsihi dina pelajaranana. Wa tagyiru jeung ari ngarobah bil qalbi kalawan hate amun eta sifatna umum di masiwa haulai salianti anu disebutkeun tadi. Jadi ari urusan ngarobah ku hate ngadoakeun eta mah kabeh kewajiban kurang. Tsumma kulli qadirin kemudian terhadap yang setiap yang mampu zajarahum kana nyegahna eta kamungkaran si kaum hatta yang tahu sehingga eureun eta si kaum dina kamungkaranana. Tumal mungkaru kemudian ari nu ngaran mungkar nyaeta kulo kaulin setiap ucapan wa fi'lin jeung pagawean wa qasdin jeung tujuan qabihin anu goreng syar'an menurut ilmu syara' menurut hukum syara' wal ma'rufu jeung ari nu ngaran ma'ruf kullu kaulin eta setiap ucapan wa fi'lin jeung pagawean wa qasdin hasanin jeung tujuan nu bagus syar'an menurut hukum syara' wal ingkaru jeung ari pengingkaran atanapi mengingkari fitar fil wajibi dina ninggalkeun kewajiban wa fi'lil harami jeung pagawean kaharaman faradun eta hukumna faradu mengingkari dina masalah meninggalkan wajib jeung ngagawean haram eta hukumna wajib wa fitarkil mandubi jeung dina ninggalkeun kasunahan sunnatun eta hukumna mengingkari teh sunah. Umpamana aya jalma teu hobi kana ngagawean sunah kurang diingkari eta nu kitu teh hukumna sunnah. Wa ma'asil wuzuni jeung ari maksiatna ceuli al istimai seperti ngadengekeun ilal ghaibat ilal ghibati kana ghibah. Qala ngadausa sallallahu alaihi wasallam man sasa jalma rodda anu nolak eta siman an iradi akhihi tina harga diri dulurna rodda maka bakal nolak sa Allah Gusti Allah an wajihi dina wajahna annaro kana neraka yaumul kiamati dina poe kiamat. Ya, jadi lamun jalma teh bisa menghargai harga dirina dulur maka ku Allah bakal dihargai. Tapi manakala tidak bisa menghargai ku Allah moal dihargai. Baqala sallallahu alaihi wasallam amsa sajalma tiba digibahan eta siman indahu dihareupeunana akuhu dulurna eta siman pastatoa maka mampu eta siman nusratahu kana nulunganana
nasarahullahu fid dunya manasarahu maka bakal nulungan ka eta siman saha Allahu Gusti Allah fid dunya wal akhirati di dunya jeung di akhirat aya jalma nu digibahan dihareupeunana kemudian kumanehna nu digibahanna teh ditulungan ulah dia ulah saya tamajah kitu kitu henteu bener eta henteu itu urang teh memang urangnya bawa manehna henteu seperti kitu. Nah eta lamun urang nulungan kitu sarua ku Allah bakal ditulungan di dunya jeung di akhirat. Wa man jeung saha jalma lam yang suruh anu teu nulungan eta siman ka eta dulurna tadi adzallahu maka bakal ngahinakeun ka eta siman saha Allah Gusti Allah di dunia wal akhirati di dunia jeung di akhirat wa ghairiha jeung salian gibah ay al gibati tegasna gibah minal muharramati tina segala keharaman kalatillah wi seperti ngadengkeun alat musik minat tamburi wal mizbari jeung setiap alat musik walau min nahwil awraq sanajan eta alat musik teh dijieuna tina kertas warobabi wasimafiri waludi atina rek kulit tah rek kayu tah ditu rek tina gongna tah gitu tah kabeh alat musik teh wa jeung ari al-hud ma fihi ma nyaeta alat fihi dina eta ma naon al-autaru aya suara-suara wa kasauti dina yen seperti suarana nyanyian wa ka hadis di taunin yang seperti nyaritakeun kaayaan hiji taun akhfauhu an nyamarkeun eta si taun kana eta hadis qala ngadausa Nabi sallallahu alaihi wasallam man sajal ma istama'an ngadengekeun eta siman ila sauti kana kana suara binaan binaan tadi nyanyian lam yu'zan maka moal diizinan lahu kaeta si jalma naon ayusma'a ngadengekeun eta siman ar-ruhaniyina fil jannati kana pembacaan Al-Qur'an ahli qori di surga bahwa Tirmidzi ay qurra ahli jannati ay qurra'i ahli jannati tegasna qurra ahli surga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam jeung dausa sallallahu alaihi wasallam man jalma istama'an ngadengkeun eta siman ay asgo tegasna nengklengkeun kana ceulikna komo bari di bereang naon teh headset ya ila hadits kaumin kana caritaan hiji kaum wa jeung aya eta kaum lahu kaena si eta siman karibuna anu pada hewa subah maka bakal dicician di udunaihi dina dua ceulina eta si jalma al anaka kana timah dina neraka. Jadi dicician ku timah neraka eta anu urang aja-aja umpamana ngadekeun musik teh musik umpama hanya 1 jam saja gitu kan nyanyian tehnya eta urang dengekeun diresapi hanya 1 malam saja cinta 1 malam teh eta ai hala kaunihim tegasna tingkah kayana eta kaum yakrofuna pada hewa eta si kaum di ajlis timaihi kana arah ngadengekeun eta siman au yakrofuna atawa hewa eta si kaum istima'ahu kana ngadengekeunana eta si jalma wal anaka jeung hari anak bil madi dengan dibaca panjang wal min nuni jeung dibaca domah nuna wal kunnati cenah ay ar-rasul muzam kagasna timah anu dicicikeun di naon teh di cairkeun eta ngadengekeun umpamana urang kana ucapan anu kerapat kaum hiji kaum kerapat urang teh nengklengkeun hayang nyaho kana isinya jero naon nu diobrolkeun nah eta ge cenah sarua tapi lamun anu pengajian eta mah malah wajib lamun urang teh ngalewat wajib
Kana bizawajah wa ma'asil yadi jenari maksiat lengan katat tibi seperti mengurangi fil kaili di dalam timbangan wal wazni jeung dina timbangan wajan. Qala nadawi Allah taala wailul lil mutaffifin alladzina idza qalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wailun cilaka bil mutaffifin bagi orang-orang yang mengurangi timbangan. Alladzina nyata jalma-jalma idak talu manakala nimbang eta si jalma alan nasi ka jalma-jalma yastaufun mentana hayang sampurna. Manakala manehna nu meuli di beja kanu dagangna nu bener dia nimbangna itu cek urang teh. Wa iza kaluhum tapi manakala manehna anu nimbang nah ieu kumaha awwazanuhum yukhsirun eta manehna nyieun curang dikurangi timbangan anak. Ai idza akhadhu tagasna bila mana pada nyokot eta si jalma tadi minan nasi di jalma-jalma yastaluhuna hayang sampurna wa idza kaluhum jeung manakala manehna nimbang jang eta si manusia awazanuhum atawa miloan eta si jalma pikeun jelema nu lain yuksiruna pada ngurangan wal khianati jeung khianat. Qala nadawu sallallahu alaihi wasallam la imana kesampurna iman liman pikeun jalma la amanata lahu anu teu amanah eta si jalma. Tapi lamun dimitikna jalma sakali khianat eta disebut teu sampurna imanah. Tapi manakala sering teu amanah maka lain deui teu sampurna tapi dianggap teu iman gitu. Nah, jadi lamun sakali dua kali teu sampurna iman. Tapi lamun sering jeung eta menjadi tabiatna maka eta disebut khianat. Kakarak salamardi mantap. Hikayatun ayah hiji hikayat ieu carita kana aya di Makkah di Mekah saharojulun hiji jalma fakirun anu fakir walahu eta si rajul tadi zaujatun moga pamajikan sholihatun anu soleh. Faqalat maka ngucap eta si zaujah solihah laisa indana aduh salaki kami teu ayana naon ieu di imah laisa indana syai'un urang teu bogana naon nu didahar naon coba poe ieu teu gaduna naon urang. Faqaraja maka kaluarlah eta si rajul ilal harami katana haram. Wa wajada maka manggihan eta si rajul tadi kabesan kana hiji domba bihi dina eta domba tadi alfu dinarin aya dikawinkeun dina beheungna 1000 dinar. Fa fariha maka bunga eta si rajul bihi kalawan eta kabesan anu aya duitan 1000 dinar farahan syadidan dengan bunga anu bener-bener bunga. Wa akhbaro jeung dibawa balik eta si kabesan tadi jeung kanu duitna. Wa akhbaro jeung ngabarkeun eta si rajul tadi zaujatahu ka pamajikanana bizalika kalawan kajadian manggihan eta si domba teh. Faqalat maka ngucap eta si zaujah sholihah tadi lahu kasalakina luqatatul harami ari eta teh non timuan anu haram. Bahasa Indonesia temuan ya, temuan yang haram. La buddha anu wajib fiha dina eta luqatah min fiha min tarifin tina mere beja atau ngumumkeun. Wa kharaja maka kaluar eta si rasul ngadenge kana omongan sisa pamajikan. Pasami maka ngadenge eta si rasul al-munadi kanu ngadrokeun man sasajal wajadan manggihan eta si man kapsan kana domba hiji dina eta kapsan aya alfu dinarin 1000 dinar. Faqala maka ngucap eta si rajul tadi ana kaulah wajah tubuh nu manggihan anak. Faqala maka ngucap eta si munadi wa utawi wa ari eta si kapsan alfu dinar laka pikeun anjeun wahai rajul. Wa ma'ahu is'ahatu alafi dinarin jeung ieu ditambahan salapan
8.000 dinar. Jadi geus manggihan hiji domba di kalungna 1.000 dinar. Begitu aya nu ngagrokeun sa nu manggihan kana kebo kana hiji domba 1.000 dinar. Ieu pula malah ditambahan. Lain dicopot tapi ditambahan poe teh jelema. 8.000 dinar. Berarti jumlahnya sabaraha? 10.000. Ya 10.000 dinar jangkep jadi. 10.000 dinar. Faqala maka ngucap eta si rajul atazau bi, apakah anjeun ieu yang serikeun kitu ka kaula? Apakah anjeun ieu ngaheureukeun kitu ka kaula? Qala ngajawab eta si munadi, la henteu. Wallahi demi Allah, walakin atoni akan tetapina saya memberikan kepadamu. Ya. Walakin atoni akan tetapina memberikan kaula. Rajulun walakin atoni akan tetapi memberikan kepada kaula rajulun hiji lalaki min ahlil Iraqi di ahli Irak asyrata alafin kana 10.000 dinar. Wa qala jeung ngucap eta si rajul tadi utruh balangkeun minha tina eta si asyratu alafi dinarin, maksudna pasangkeun eta nu 10.000 dinar tadi atau biceun fil harami di tanah haram. Tumanada kemudian manggil alaihi kaita si jalma, fa in raddaha maka sa jalma anu manggihanana terus ngabalikeun fanfa maka bikeun al jami'a kana sakabehna ilaihi kaita jalma, di annahu kana eta si jalma aminun bisa dipercaya, wal aminu jeung ari jalma nu bisa dipercaya ya turu dan ngadahar eta si amin, wa tasaddaqu jeung bersedekah eta si amin, fatakunu maka aya naon sedekahuna sedekah urang teh makbulatan diterima di amanatihi karena amanahna eta si rajul nu manggihan domba teh. Lamun kurang manggihan sakitu asana kurang teh dikekepan heula jeung aran 10.000 dinar teh masyaallah 1.000 dinar bae teh atuh kabeuli nu ngaran Avanza, kabeuli nu ngaran Xenia, kabeuli nu ngaran Nissan. Iya, sejadi lah jadi. Jadi isukna cicingna. Kada pinojatil majalis wasarokoti jeung sarokoh. Sarokoh eta bisa dibaca wasirokoh atau wasarokoh atau wasirokoh dinya sabara-bara wajah. Sarokoti jeung maling, wa huwa jeung ari sarokoh ay akhdhu malil ghair nyaeta mengambil harta orang lain, ala wajil khofa nyaeta dengan cara susulumputan. Nah, atuh ngaran maling mah susulumputan. Wasairil muamalatil muharramati jeung seluruh pergaulan diharamkeun kal gosbi seperti gosob, wa huwa jeung ari nu ngaran gosob akhlu malin mutaqawwimin muhtaromin mengambil harta anu anu dijaga bila izni sahibiha kalawan tanpa izin anu bogana, bila khufyatin tapi nah henteu samar henteu rahasia, wan nahbu jeung ari nu ngaran nahbu, wa huwa jeung ari nu ngaran nahbu akhdhu malil ghairi nyaeta mengambil harta orang lain bil kuwati dengan cara kuat, wal ghalabati jeung ngelehkeun maksa eta ngaranna nahbu. Ari nu ngaran gosob mah umpamana urang teh nginjem sendal boga batur, urang teh dipake tanpa bebeja tapi dipulangkeun deui, tah selama dipake ku urang eta ngaranna gosob. Bakal kotli jeung seperti maehan ayat kali nafsi seperti maehan jiwa al muharramati nu diharamkeun amdan baik disengaja au shibaha amdin atawa sarwa jeung seperti disengaja lain jadi seperti hukum bi mubasyaratin dengan secara langsung au bi syaratin atawa dengan syarat kafir bi seperti ngagali sumur udwanan karena hewa mataran umpamana seperti kejadian Abu Lahab teh eta Abu Lahab yeun sumur di yeun sumur teh beres yeun sumur di berean erang-erang di berean duri di berean cucuk di berean beling segala macam
Jadi Nabi teh supaya lamun ngalewat kadinya ngagubrus kana eta sumur. Ternyata ku malaikat Jibril di bejaan tah belok ulah lewat anu biasa. Akhirna kelewat ka tempat anu biasa, Kanjeng Nabi salamat anu ngagubrus marahan Abu Lahab. Maka tabat tiada Abi Lahab yang sudah membuat sumur untuk mencelakakan Rasulullah, tapi dia sendiri yang celaka. Aku terangkan. Wa darbi jeung neunggeul di muslimin ka jalma muslim au zimmiyin atawa kafir zimmi digoeli hakin dengan tanpa hak au digoeli masudin atawa dengan tanpa hak sarore mas syar'iyyin anu menurut hukum syara. Qala nadausa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sasa jalma jaroda eta anu dhokra muslimin jaroda eta narik nyari dhokra muslimin kana tonggongna jalma muslim aya arahu tegasna nalanjangan eta siman ka muslim min tiabihi tina pakaianana yaud ribahu tujuan rek deungeul ka eta si muslim teh wa fa'ala jeung ngagawean eta siman bi ghairi haqqin dengan tanpa hak lako maka bakal manggihan eta siman Allah ka Gusti Allah wa huwa jeung ari eta si wa huwa jeung ari Allah alaihi ka eta siman berbanun amu murtad. Wa ruya jeung diriwayatkeun ayatun Allahul muslimi ari tonggong jalma muslim teh hammun atau himmun atau humat naon nyata non beracun illa bihaqqihi kecuali kalawan hakna. Waruya jeung diriwayatkeun la yakifna ahadukum mauqifan la yakifna henteu cicing beneran marane saha ahadukum salah seorang di antara marane mauqifan dina hiji tempat yaud ribu neunggeul eta si ahad fihi dina eta mauqif yadribun neunggeul fihi dina eta mauqif rajulun jalma hiji jalma dulman dengan zalim fa innal la'nata maka sanyanya ngalaknatan ziru bakal turun eta laknat alaman ka jalma hasarahu hina lam yadfa'u anhu alaman ka jalma hasarahu anu ngagiringkeun anu islana naon teh ngajebak lah eta siman tadi hina lam yadfa'u ketika henteu nolak eta si ahadukum anhu hina eta si rajul teh wa anhu jeung ti Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam mangsa sajalma goroba anu neunggeul eta siman sauton kana pecutna dulman dengan zalim iktusok maka bakal dikisos eta siman min putina sauton dulman yaumal kiamat dina poe kiamat. Sehingga ketika Rasulullah teh hendak wafat, Rasulullah teh berdiri di hadapan para sahabat, siapa di antara kalian yang punya hakul adam dengan saya, baik berupa harta, baik berupa ucapan yang menyakitkan, baik apapun yang pernah aku lakukan kepada kalian, sekarang saatnya untuk menuntut saya. Tidak ada satu sahabat pun yang istilahnya berani ketika itu, tapi ada satu sahabat berdiri, itu sahabat, ya Rasulullah, saya pernah dipukul dengan pecut. Pernah dipukul dengan pecut cek eta sahabat teh. Laju cek eta Rasulullah di pelebah mana dipecutna? Ditonggong. Ya ditonggong anjeun wahai Rasulullah. Dalam keadaan kumaha anjeun kapecutna? Dalam keadaan anjeun dalam keadaan pula teu make baju. Itu cek sahabat ya. Eta Sayyidina Umar begitu ningali aya sahabat nu ngalunjak ka Rasulullah, langsung pedangna dicabut rek diteunggeul. Ya Rasulullah, keun saya yang menyabet non lehernya. Terus sahabat gitu ditahan ke Rasulullah. Jangan. Ini adalah hak dia untuk menuntut kepada saya, cek Rasulullah ya. Lantas apa lagi? Ya sekarang silahkan untuk dilaksanakan, pukul kembali saya sebelum nanti dipukul sama Allah. Akhirnya engkau dalam keadaan
pakai baju sekarang, sementara saya dulu nggak pakai baju ketika terkena pecut. Akhirnya begitu dibuka bajunya Rasulullah, bukan dipecut tapi dipeluk dari belakang, dicium. Itu yang namanya khatam Nabi di sini. Diciumin terus oleh sahabat, nggak mau lepas. Nah setelah itu apa yang terjadi? Rasulullah bersabda, siapa yang telah nempel dengan kulitku, dengan dagingku, dengan jasadku, maka haram masuk neraka. Berarti sahabat yang beruntung itu dia itu. Iya itu nyata. Rasulullah dunia tarik benar. Jadi dina hiji waktu eta sahabatnya Rasulullah menuju perang, begitu naik nenggal musuh, kunon si pecut eta kembali ke tukang tanpa disengaja gitu. Tanpa disengaja. Tapi memang bener eta kena dengan kesempatan irahadi cek sahabat ya bisa ngarangkul. Makanya tradisi lamun urang jeung kiai jeung ustad itu usahakeun tos salaman teh ya. Lamun istilahna masih sebaya rangkul ku urang eta sunah eta. Cek Rasulullah sasa jalma anu nempel kulitna, nempel jeung jasadna, nempel jeung dagingna, maka haram masuk neraka. Urang isim kalau kudu merangkul dia ini. Kayak di Lumitian lagi. Kayak rangkulan kan. Jadi itu dimahatin. Ulah ayeuna sawan ya. Dimahatin. Sawan. Lurah ada apa ini main rangkul aja. Paskin. Baik. Bongkarin. Ayo sambil minum. Pantat. Masya Allah. Pantat. Ayo panjangkan ini mah. Nanti mau rangkul ke latong. Balang dahar. Wa mimma jeung tina perkara, wa mimma jeung tina keterangan. Dukiro disebutkan aseta siman anak Kisra sanyana kaisar akhadha mengambil eta si Kisra tadi muadiban kana hiji guru liwaladihi pikeun anakna yu'allimu nu ngajarkeun eta muadiban kana si walad wa yu'tibahu jeung ngadidik eta si wa yu'tibahu jeung ngadidik eta si muadib kasih walad. Falamma balago maka ketika sampai saha al-waladu eta anak al-ghoyata kana batasna atau kana puncakna bil fadli dina keistimewaan wal adabi jeung adab istahdarahu maka ngadatangkeun ka eta si Kisra saha al-muaddibu eta si guru tadi yauman dina hiji poe wal darabahu jeung neunggel eta si muaddiban ka eta si walad dorban dengan pukulan wajian kana tonggongna anu menyakitkan min ghairi jarmin tapi tidak melukai wala sababa jeung ujung maksudna teh aya sebab nya aya sebab fahakoda maka dengki sa al waladu eta si walad alal muallimi atuna hewa itu kok ujung-ujung teh aya salah teu naon men teugel eta si guru al muallim ila an kabaro sampai eta si ila an kabaro sampai gede wa mata jeung maot sa abuhu bapana eta si walad fatawallah maka kemudian diangkatlah si walad tadi al raja ya al muluk jadi raja ba'dahu santosi bapana teh pastahdoro maka ngadatang pastahdoro maka hadir ngadatangkeun eta si raja al muallima kana guruna teh wa qala jeung ucap ma hamalaka naon anu nyebabkeun anjeun ala an dorobatani neunggel ujug-ujug anjeun ka kaula fi yaumin dina eta poe kaza korban wajian kana teunggelan anu menyakitkan tapi min ghairi julmin tapi teu nampea teu melukai wala sababa jeung taya sebab faqala maka ngucap sal muallimu eta si guru iklam kanyaokeun ku anjeun hai raja muridku ayuhal malak ayuhal mulk hai raja
annaka sanyanya anjeun lama balagta ketika sampai anjeun al-ghayata kana tingkat fil fadli dina kaistimewaan wal adabi jeung adab alimtu saya tahu annaka bahwa engkau tanalu akan memperoleh al-mulka kana kerajaan ba'da abika santos bapa anjeun waradtu maka ngarepkeun kaula maka kaula berkehendak an azikoka untuk merasakan kepadamu tok magordi kana rasa na tenggelam wa alamat durmi jeung kana sakit na kauliman hatta la taulama sehingga engke dolim anjeun ahadan kahiji jalma faqala maka ngajawab eta si raja lahu ka eta si muallim jazakallahu khairan jazaka muga-muga ngabalas ka anjeun insyaallah Gusti Allah khairan dengan balasan bagus. Tuma amaro kemudian merintahkeun eta si raja lahu ka eta si muallim bijaidatin dengan hadiah wasor fahu jeung nasarupkeun kana eta si nontean kana eta si muallim ngabikeun deui. Afada zalika ngere faedah kana ieu keterangan kulluhu sa Ibnu Hajar fi Zawajir wa ma'asir rijli jeung ari maksiatna suku mithnil masyi saperti lempang bisi ayatin bi muslimin bisi ayatin dina naon teh si ayah teh ieu dina lempang kagorengan rek nyeun kagorengan di muslimin kaya jalma muslim ila naqli sultani seperti ka raja au fadlihi atawa lempang tujuan rek maehan ay al muslimi ay al muslima ka jalma muslim atau al muslim au ma atawa perkara yaduruhu anu ngabahayakeun eta simak ka si jalma muslim bigoiri hakin kelawan tanpa hak ay fi dzalikal mazkuri tegasna dina ieu keterangan kullihi sakabeh keterangan wazalika jeung sakabeh tadi mazkur kata jasusi seperti tajasus eta naon mata-mata ya auratihi kana auratna eta muslim wal bahti jeung ngabahas an uyubihi dina aibna qala Allah taala walladzina yu'dzuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad tamalu buhtanan wa ithman mubinan walladzina jeung jalma-jalma yu'dzuna nu nganyeri eta si jalma-jalma al-mu'minina ka jalma-jalma mukmin wal mu'minati mukmin awewe di ghairi maktasabu kalawan tanpa anu sesuai jeung kenyataan si mukmin si mukminat tadi faqad tamalu maka benar-benar geus nanggung eta si alladzina buhtanan kana dusta wa ithman mubina jeung dosa anu nyata. Jadi lamun teh nganyeri ka jalma mukmin ka jalma mukminat anu henteu sesuai jeung hakna maka eta sarua jeung dusta jeung dosa nu nyata. Wa ghairi zalika jeung salian anu tadi al-mazkur min kulli ma dina setiap perkara harama anu haram naon al-masyu ilaihi leumpang kadinya kaduhuli seperti asup ala gulamati kana lingkungan dolim ma'ar ridho serta ridho bidul minjem dengan kadzaliman anak kada fi zawajir wa ma'asil farji jeung ari maksiat farji ka zina seperti zina qaulana dawu sallallahu alaihi wasallam ma min dzambin daya hiji dosa ba'da syirkin santos syirik a'dhamu anu leuwih gede min nutfatin dina sperma wa do'aha anu deun kana eta sperma sa ar-rajulu hiji lalaki di rahimin dina hiji rahim la yahillu mata halal eta si rahim lagu ka eta si sa lagu ka eta si rajul
Wa qala jeung adausa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna zunata sanyana jalma tukang zina yang tuna bakal datang eta si zunat yaumul kiamati dina poe kiamat terus ta'alu bari dinyalakeun eta purujang kana farjina naron naon nyala eta seuneu ya'rifuna yang yu'rafuna dikanyahokeun eta si zunat bainal khalaiqi di antara para makhlukna binit nipurujihim dengan bau bangke parjina eta si ahli zina wal liwati jeung liwat wa huwa jeung ali liwat ilajul hasyafati ngasupkeun kana helmna bobogaan si arif au badriha atawa saparona hungkul di duburi zakarin dina duburna lalaki au unsa atawa dina duburna awewe lima kan aya keterangan bahwa ruya nu diriwayatkeun eta si ma'ana sallallahu alaihi wasallam qala nadaw la yanzuru wa ningali sa Allah Gusti Allah ila rajulin ka hiji jalma ka hiji lalaki atak anu ngadatangan eta si rajulan ka hiji lalaki tegasna homo au imro'atan atawa ka hiji awewe di duburi dina duburna naon tengarana sodomnya sodomi wal istimna'i jeung ari ngalap senang-senang bituni dengan dibaca nun wa bil hamzati jeung dibaca hamzah ayat nolati furujil mani istimna eta nu dingaran istimna teh nyaeta berusaha hayang ngaluarkeun sperma jadi dengan leungeun sorangan aya dia dinafsihi diomean ku leungeunna amat istimna adapun ngalap senang-senang hayang ngaluarkeun sperma biadil halilati ku pamajikan mah pada idul hukumna boleh yes mana bolehna umpamana salaki tos muncak eta hawakna kana sirah lamun teu dilaksanakeun teh bisi pecah sirahna pamajikan dalam keadaan haid maka cek urang teh atuh haram pan ngagawean pamajikan haid maka cek urang teh bisa digeuna kurang dia kekasihku wayahna sekarang karena kamu sedang haid pomean ku leungeunmu gitu eta teu naon rambut jabra si pergi halal eta majikan mah kan paling ngan teu datang dia pantana masyaallah mantap terdatang oh mantap nanggues kali ya ulah isinya wa ghairi zalika jeung salian anu tadi teh al-mazkur min ma'asil farji jeung ari maksiatna farji ka musahaqatin nisa seperti musahaqatin nisa eta wa huwa ari musahaqatin nisa antaf ala ngagawean eta si nisa al-mar'ata antap ala ngagawean sal mar'ati bikang bil mar'ati kana bikang ngaranna naon eta lesbi misli surati ma seperti bentukna perkara ya palu nu ngagawean biha kalawan eta surah sa ar-rajul lalaki ngaranna homo kaza zakarahu ba'duhum wastadalla jeung ngalap dalilahu karena ia keterangan di qaulihi sallallahu alaihi wasallam as-suhaku zina nisa bainahunna as-suhaku atawa as-sihaku eta ngaran sihak eta jinana perempuan bainahun di antara perempuannya eta lesbi wa bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam salah satu ayat tilu golongan layak baru anu teu ditarima minhum tina eta tilu golongan naon qaulu la ilaha illallah ucapan kalimah la ilaha illallah eta syahadatna teu ditarima tilu golongan tadi ar-raqibu anu numpakan wal markubu anu ditumpakan wal raqibatu bikang anu numpakan wal markubatu bikang anu ditumpakan wal imamul jairu jeung pemimpin anu dolim nu dianat ia disamarkeun ku Rasulullah teh bahasananya ar-raqibu wal markubu lalaki nu numpakan lalaki nu ditumpakan eta kadina
Apa dzalika Ibnu Hajar fi Zawajir wa kamufakhadhatir rijali jeung seperti mufakhadhatir rijal wa huwa ari mufakhadhatir rijal ayaf ala ngagawean saha ar-rajulu eta si lalaki bil amrodi kalawan lalaki tapi semu-semu bikang. Amrod eta ari dedegan lalaki ari gayana dua bikang. Ayeuna lenje. Ayeuna eta jangan terkecoh dengan penampilan. Ada yang ototnya bagus, non atletis lah, ya bagus, bagus. Tapi ketika dia bicara lenje, mau kemana? Ya lenje, eta terbenang dijadikan imam. Lu gitu mah kudu di karungan. Mengraden dah. Wis, ngomongnya ke terang girang ini. Al jamili anu ganteng di ayu dan digo. Nah, di ayu dan digo dengan cara ngadudal janding. Ngagudal gadel. Dengan cara ngagudal gadel di dan digo eta. Ngagudal gadel ar-rajulu eta si lalaki zakarohu kana zakarna eta digudal gadel kana pahala laki deui gitu nya. Nah eta pedang bahasana. Ngadu pedang. Makan jeruk. Nah iya maksudnya wa yudkhiluhu jeung ngasupkeun eta si rajul kana zakarna baina fakhdail amrodi kana kedua belah pahana eta si amrod. Kama yaf'alu sakuma ngagawean sa ar-rajulu eta si lalaki bil mar'ati kabikang kada zakarohu ba'dun nasi wa huwa haramun hukumna haram yustahaqqu maka berhak di non yastahiqu maka berhak at-tanziru di ta'zir eta si jelema nu kitu teh. Hukum ta'zir eta artina diusir di lembur eta. Diusir di lembur eta sampai kanyawan tobatna. Lamun teh diusir ngarusak ka eta masyarakat. Kama apa daul masyai wa huwa dakhilun fi umumil hadis alladzi dzakarahul asqalani fi bulughil maram bi babi hadis zina wa huwa wa an ibni Abbas radhiyallahu anhu maqala ngadau Ibnu Abbas ngadau Ibnu Abbas la'ana ngalaknat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngalaknat al-muhnathiyin nyaeta non kabikang-bikangan minar rijali ti golongan lalaki wal mutarajjilati kalalakian minan nisa'i tina bikang. Umpamana aya bikang eta manehna teh berpenampilan seperti lalaki tomboy ari anu bikang berpenampilan seperti lalaki berpenampilan seperti bikang eta make pakaianna ge sarua. Wa qala akhrijuhum saur Kanjeng Rasul akhrijuhum kaluarkeun kumaraneh kabeh usir min buyutikum ti imah maraneh kabeh rawahul Bukhari intaha. Wa huwa aydan dakhilu fi umumi qauli sallallahu alaihi wasallam salasatun tiga golongan la tuqbalu yang tidak diterima lahum etasi dua golongan syahadatu alla ilaha illallah syahadatnya ar-raqibu yang pertama laki-laki yang numpakan wal marfubu laki-laki yang ditumpakan wal raqibatu perempuan yang numpakan wal marfubatu dan perempuan yang ditumpakan wal imamul jairu dan pemimpin yang zalim yang khianat. Hadza wa'idun ieu teh ancaman syadidun anu banget. Wa min ma'asil farji jeung tina maksiat farji al baulu fi fil masjid di masjid. Apakah diurang eta kaasupkeun kana ngiihan masjid? Lainnya sebab eta di luar batas masjid eta kamar mandi di hareup teh. Memang sebenarnya mah kudu nama rada di tukang, di belah dia atau di pinggir. Sebab lamun di hareup teh komo lamun keur panas, laju teh disiram cai hese, anu kiihna teh tos ngadahar jengkol, tos ngadahar peuteui. Begitu imam teh kakarak alhamdulillahirabbil alamin. Seungit song teh mau jengkol mau peuteui, pan kaganggu eta salat. Walau fi inain sanajan fi nadina wadah umpamana ka masjid urang teh sangeut arek kacai lah arek kana botol bae fi ihna eta ge sarua teu beunang
wal bauli jeung yaqiih awit tagawuti atawa mising alal qabri di kuburan al muhtarami anu di non dijaga atau diharamkeun sama apa daul isni fi kifayatil ahyar wal maksiatu jeung ari maksiat di kulil badani kana setiap badan kal ukuki seperti durhaka li walidaini ka indung bapa qala nadausa sallallahu alaihi wasallam kulul dzunubi setiap dosa yuakhiru diakhirkeun yuakhiru atawa yuakhiru ngakhirkeun sa Allahu Gusti Allah minha tina eta dzunub ma kana perkara sya'an mersakeun Allah ila yaumil qiyamah illa uquqal walidaini kecuali anu durhaka ka indung bapa fa innallaha maka sanyana Allah yu'ajjiluhu bakal menyegerakan karena eta dzunub atawa siksa li sahibihi kanu durhaka ka indung bapa fil hayati dunya dina kahirupan dunya qoblal mamati sebelum mati. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al ibnu bari ari anak anu berbakti la yadkhulu mual asub eta anak nu berbakti annaro kana neraka wal aku jeung ari anak anu durhaka la yadkhulu mual asub eta anak nu durhaka al jannata kana surga. Qala ngadausa Ibnu Hajar fi Zawajir al-uquq ari nu ngaran durhaka li hadil walidaini kala salah sahiji indung bapa wa ari anu ngaran uquq ayu li tegasna nganyeri sa al waladu eta si anak ahada walidayhi kana salah sahiji indung bapana bima kalawan perkara lau fa'alahu lamun ngagawean eta si anak kana eta pagawean ma'a ghairil walidaini kasalian kedua orang tuana kana eta pagawean tadi muharraman diharamkeun min jumlatis shaghairi dina jumlah dosa leutik payan takilu maka pindah kita pagawean dinisbatkeun ila hadil walidaini kana salah sahiji indung bapa maka hukumna ilal kabairi jadi dosa gede umpamana kabatur mah urang ngomong kieu begitu entong teh ngomong ka haji begitu ngomong ku haji kan nah dijempekkeun gitu eta kan dosa leutik sebab batur teh ngomong kurang diputus gitu nah ulah kuduna. Nah eta kitu eta kabatur hukumna dosa leutik makruh tapi begitu kitu ka indung bapa atawa ka salah sahijina maka ieu termasuk dosa besar. Nah dosa besar ka indung bapa teh termasuk durhaka eta durhaka. Hah? Hah? Mati kenik Memarani kerapat. Karena pemerintah. Oh. Kayak tama. Au ayu khalifah atawa menentang eta si walad amrohu kana parentahna salah sahiji indung bapa au nahyahu atawa kana laranganana bima dina perkara yadkhulu nu asub eta fihi dina eta sima non al khaufu rasasieun alal waladi ka anak bidzalika dina eta menentang au ayu khalifahu atawa menentang eta si walad ka salah sahiji indung bapa bisa parin di leuleumpanganana yasuku anu berat eta si sapar alal walidi ka bapa walaysa bi fardin jeung henteu walaysa bi fardin jeung henteu hukumna fardu atau wajib alal walidi ka bapa au fi ghaibatin tawilatin atawa dina ghaib anu kebal fi madina perkara laisa bi ilmin nafiin anu henteu terang laisa bi ilmin lain kalawan ilmu nafiin anu manfaat wala kasbin yang lain dina urusan kasab wa bayanu hadza dhahid ari penjelasan ieu keterangan anna kaulana sanyanyana ucapan kami ayu liya nyaeta nganyeri sa al waladu anak ahada walidayhi ka salah sahiji indung bapa au yadribu au yadribahu atawa neungeul eta si walad kana salah sahijina bihayatu la yantahi dengan sampai gitu lah
tapi memang teu sampai asyakama karena mencela awil gorba atau karena nenggel ilal kabiroti karena indung anu tos sepuh fa innahu yakunul muharramul manfur fa innahu makasanya nyana pagawean tadi yakunu aya al muharramu anu diharamkeun al mazkuru anu disebut tadi idza fa'alahu manakala ngagawean kana eta pagawean sa'al waladu eta si walad ma hali walidayhi kala sae si indung bapana kabiratan anu tos kolot tos sepuh wa khurija jeung dikecualikeun bi kaulina kalawan ucapan kita ayu dia nyaeta nganyeri ma kana perkara lau akhada lamun nyokot eta si wala si lau akhada lamun nyokot eta si wala fulusan kana duit au syai'an yasiran atawa naon harta nu saeutik min mali ahadi walidayhi dina harta salah sahiji indung bapana fala yakunu maka teu disebut kabiratan dosa gede wa ingkana jeung lamun aya si walad lau akhadahu lamun nyokot eta si walad kana eta harta min mali ghairi walidayhi dina harta salian indung bapana bitorikin muktabarin dengan cara nu bener kana eta ge haraman di anna hadal walidain karena salah satu daripada kedua orang tua la yata'adza moal nganyeri eta si ahad bimisli zalika karena eta perkara lima karena perkara indahu dina eta si ahadul walidain minas syafaqati tina rasa kasih sayang wal hanwi jeung deudeuh ka anak wa in akhadha jeung maka lamun nyokot eta si walad malan kana harta katiron anu loba bi hayatu yata'azza nyokotna eta dengan cara menyakiti al mahfuz yata'azza menyakiti al mahfuza anu dicokotna min puti harta tadi minal walidaini di indung bapana bidzalika dengan eta cara nyokot tadi fa innahu maka sanya nyana nyokot harta indung bapa yakunu kabiratan eta dosa gede fi hakil aznabi fa kadzalika yakunu kabiratan huna komo deui dinisbahkeun ka indung bapa wa dhabitu ari keterangan anu dhabit anu jelas di madina perkara yakunu aya eta ma haroman haram innama huwa sanyana eta ma sogiratan dosa letik dinisbati dengan cara dinisbatkeun ila ghairil walidain kasalian indung bapa wa khurija jeung dikecualikeun bi qaulina dengan ucapan kita ma lau fa'alahu ma perkara lau fa'alahu lamun ngagawean kana eta sima ma ghairi walidayhi kana salian indung bapana kana muharraman eta hukumna haram ma iza talibal waladi makana perkara iza taliba lamun neangan sa'al walidu bapak bidainin ngahutang kementang ngahutang alaihi kasih anak fa iza talabahu bila mana menta eta si bapak kasih walad tadi bihi au rafa'ahu atawa naikeun eta si naikeun eta si walad kasih bapak ya ilal hakimi kana hakim dia kuda supaya nyokot eta si hakim hakku kana hakna min puti eta si bapak fa innahu maka sanya perkara layakun minal uquq umpamana ini dia diterangkeun teh kan peristiwa loba teh nya anu sampai ke pengadilan gara-gara utang piutang jeung Allah terus mana di mana fa innahu maka sanya nyana eta peristiwa laisa bi haramin haram fi hakil ajnabi dina hakna orang lain wa innama yakunu akan tetapi perbuatan tadi al huququ nyaeta durhaka bima dengan perkara yu'zi anu nganyerikeun eta ma ahadal walidain mimma dina perkara lau fa'alahu lamun ngagawean eta si walad kana eta ma'a ghairi walidayhi kana salian indung bapana kana eta pagawean muharraman diharamkeun wa hadza jeung ari ieu laisa bi maujudin guna
teu aya peristiwana di masa ieu Syekh Nawawi kitu teh aya kemambihan. Faham maka kanyaho zalika wa innahu minan nafaisi ieu teh dina perkara-perkara nu lembut anu naon istilahna kadang teu disadari. Wa qala Safuri berkata Imam As-Safuri fi Nujatul Majalis yahrumu haram alal walidi ka bapa ayakula ngadahar mala walidihi kana harta anakna bi ghairi thoriqin syar'iyyin dengan tanpa cara menurut hukum syara. Wa idza akalahu maka bila mana ngadahar eta si walid kana harta anakna bi ghairi thoriqin syar'iyyin dengan tanpa cara syar'i la yahbasu tenahan saha al waladu eta si anak al walida kana eta si bapa. Wa indal Hanabilah menurut madhab Hambali la tusma'u teu didenge naon ad-da'wa pengakuan anak alaihi kana eta si walid dihakil ubuah karena ayah hak bapak intaha. Wal firoru apa firori bukan anak dari tengah iya. Wal firori jeung lumpat al insirafi kabur minazahfi tina medan peperangan sofil kitali dina barisan perang ba'da mulaqatihi santos terjadi pertemuan jeung musuh ma'a muqawamatihim serta pertimbangan anak atau non berhadapan anak eta si jalma jeung al adwa kana eta musuh. Jadi ketika berhadapan jeung musuh terus parep-parep maka haram hukumna lari dari medan perang. Wa in zadu jeung lamun tambah ala mitlihim kami atin seperti 100 aku ya anu karuat alami atain kana 200 wawahidun jeung ari hiji nu afa'u anu lemah. Sebab andai kata aya nu kabur eta bisa melemahkeun pasukan nu lain. Wa huma jeung ari nu ngaran durhaka jeung lumpat tina perang minal kabairi tina termasuk dosa gede. Wa ghairi ma jeung salian perkara yukira nu disebutkeun ma minal ma'asi tina maksiat. Siapa kemudian kamu jelaskan? Mitli irkha'iz zaili thawbi seperti ngambaikeun ujung baju. Nya juban di Arab mah jubah teh nya. Dirajuli pikeun lalaki hatta yuzawija sehingga melewati al-ka'baini kana kedua mata kaki wa yusibu jeung menimpah atawa naon teh ngagengsernya al ardo kana bumi ditafakuri wa ta'awumi karena arah sombong jeung ngagung umpangan make jubah sampai nempel gitu ka nambah gitu atau pakai sarung kurang dikampaikeun kabeh katutupan suku ieu lalaki eta ngaranna irfa'u dzaili taun kage termasuk dosa. Wa qati'atir rahimi jeung mutuskeun tali silaturahim ay al qarabati kana kerabat wa in baudat jeung sanajan jauh wantafa jeung ngaleungitkeun eta nu ngaran mutus silaturahim irtaha kana ngawaris kama afadahu ramli qala Allah ta'ala wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham wattaqullaha jeung kudusian marane kabeh takwa ka Allah allazi nyaeta zat tasaaluna anu pada menta marane kabeh bihi ka Allah wal arhami jeung naon kerabat atau kerabat. Ayat taku tegasna kudu takwa marane kabeh kudu ngajaga marane kabeh al arhama kana rahim kana kerabat antaqatamuha ulah sampai terjadi putus silaturahim. Warawa ngariwayatkeun sa at-Tabrani an Jabir qala kharaja keluar alaina bersama kita
sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu jeung ari kami mujtami'una anu kumpul kabeh. Faqala maka ngajawab faqala maka nyarios Rasulullah, ya masyarul muslimin, hai orang-orang Islam, ittaqullaha kudu takwa marane kabeh ka Allah, wasibu jeung kudu nyambung marane kabeh, arhamakum kana non rahim marane kabeh, kana dulur marane kabeh. Fa innahu maka sanyana naon wasilu arhamakum laisa min sawabin kaya hiji ganjaran asra'u anu leuwih cepet min silaturahimi tina silaturahim. Wa iyyakum jeung wajib marane kabeh ngajaga wal bagya kana sifat ngajaga ngajauh gitu maksudna kana sifat lacut atawa naon lacut eta. Lacut bahasa Indonesia apa? Lacut apa? Lah. Lacut itu tadi durhaka belahnya. Durhaka. Fa innahu makasanya nyana eta bang laisa min uqubatin ka aya hiji dosa atau siksa asra'u anu leuwih cepet min uqubati bagin tina siksa durhaka. Wa iyyakum jeung wajib ngajauhan maraneh kabeh wa uquqal walidaini kana durhaka ka indung bapa. Wa inna rihal jannati maka sesungguhnya wanginya surga yujadu bisa ditemukan min masirati alfi amin dari perjalanan 1000 tahun. Wallahi jeung demi Allah la yajiduha tidak akan menjumpai wanginya surga siapa akun orang yang durhaka terhadap orang tua, wala qati'ur rahimin dan terhadap orang yang memutus silaturahim, wala syaikhun zanin dan orang tua aki-aki yang berzina, wala jarun izarahu khailah dan orang yang ngambaikan sarungna sampai kana taneuh dalam keadaan sombong. Innamal kibriya'u sesungguhnya yang namanya kesombongan adalah lillah milik Allah Rabbil alamin. Kada fi zawajir wa zulmin nasi jeung berbuat zalim terhadap manusia. Wa fil hadisi di dalam hadis diriwayatkan alladzi rawahul Bukhari yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Man siapa orang kanat ayat indahu di hadapan itu orang naon mazlamatun khadzaliman bi akhihi kadulurna min iradin dari harta atau dari harga dirinya aw min syai'in atau dari sesuatu fa yatahallalhu maka mintalah halal dari sekarang kepadanya minhu tina eta khadzaliman tadi al yauma pada hari ini qabla ayyakuna sebelum terjadi apa yang namanya dinarun tidak ada manfaatnya, wala dirhamun dan dirham tidak ada manfaatnya juga. In kana lamun ayalahu bagi itu orang amalun amal sholihun yang baik ukhiza maka akan diambil min puti orang tadi biqadri madlamatihi dengan saukuran kadolimanana di akhihi kadulurna. Wa illam yakun jeung lamun ate aya lahu bagi si orang tadi hasanatun kebaikan-kebaikan ukhiza maka akan diambil min sayyiati sahibihi dari keburukan orang yang dizalimi fahamala maka nanggung eta si jalma alaihi kana eta si kagorengan tadi. Kadza fi zawajir ini diterangkan dalam kitab Az-Zawajir. Waruya dan riwayatkan an Qais Al-Qarni dari Qais Al-Qarni. Beliau adalah seorang tabi'in tapi hidup di zaman Rasul tapi tidak sempat bertemu dengan Rasul. Beliau adalah salah satu wali yang ma'rufun fis sama terkenal di langit wa majhulun fil ardi yang tidak terkenal di bumi. Annahu qala sesungguhnya Qais Al-Qarni berkata, marartu saya lewat di ba'di siyahati di sebagian halaman-halaman yang luas birohibin menemukan satu rohib pendeta. Fakultu saya berkata, ya rohib pendeta, ma awwalu darajatin yarqahal muridu, ma awwalu darajatin derajat apa yang pertama yarqaha naik itu derajat yarqaha yang bisa naik karena eta derajat saha al muridu orang yang berkehendak. Qala maka ngajawab eta si pendeta, rabbul madzalimi kembalikan kadzaliman tadi wa hifatul ghafri jeung naon teh wa hifatul ghafri jeung minat tabaat artina calok ngabangkan gitu naon ngaranna pokona mah nurut teh nya
Kalau ngabangkang eta. Fa innahu maka sanyanya naradul madzalim wa qifatu dhahri minat taba'at la yas'alu mual naik nyamual naik lil abdi kaeta si hamba amalun hiji amal wa alaihi jeung kaeta si hamba taba'atun non tadi pembangkangan atau tanggung jawab. Taba'ah eta tanggung jawab au madlamatun atau kaboliman. Jadi orang yang masih ada urusan tanggung jawab dengan seseorang itu akan memberatkan, seperti memberatkannya kedoliman. Umpamanya nih, saya punya tanggung jawab ke Kancep. Nah itu harus diselesaikan di dunia. Tanggung jawab itu, andai kata tanggung jawab itu tidak diselesaikan, maka seperti orang yang berbuat dolim tidak akan selesai nanti, kecuali dengan cara minta halal. Apa contohnya? Hutang piutang dan lain sebagainya. Tanggung jawab itu seperti itu. Wallahul muwafiqul mu'inu, wallahu jeung ari Allah al muwafiqu anu masihan taufik, al mu'inu anu nulungan limakana perkara yuhibbu anu cinta Allah wa yarada jeung ridho Allah min al sholihati tina amal anu soleh wal ulumin nafiati jeung ilmu manfaat wa sallallahu jeung mugi-mugi ngarahmatan sa Allah Gusti Allah ala sayyidina Muhammadin ka pimpinan kami nyaeta Nabi Muhammad wa ala alihi jeung kana keluargana wa sahbihi jeung kana sahabatna wa salim jeung masihan salam Allah ka Nabi Muhammad kutima dihatamkeun ieu kitabuhu kitab ieu bisolati wassalam dengan membaca sholawat dan salam ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi jeung ka keluargana wa sahbihi jeung ka sahabatna kama bada sakumaha dina awal bihima dengan eta sakumaha ngawitan bihima dengan sholawat jeung salam rojaan dengan harapan dikabulima untuk diterimanya perbuatan atau karangan ieu wada'ahu anu tos ngarang kana ieu mah anu tos ngarang kana ieu mah bainahuma di antara sholawat dan salam wa inna sholata maka sesungguhnya ari sholawat alaihi sallallahu alaihi wasallam ka kanjeng Nabi maqbulatun eta pasti diterima qatan secara pasti walaiku jeung anu pantas dikaromihi ta'ala dengan kemuliaan Allah idza qabilal awal bila mana diterima naon al awalu anu pertama wal akhiru jeung nu akhir Allah yarudda mual ditolak nu akhir ge ma bainahuma di antara dua sholawat tadi lamun awal dimimitian ku sholawat jeung salam maka akhir di akhiran ku sholawat jeung salam mual ditolak eta amalan teh wa kana jeung aya alal musannifi ka ieu pengarang nyaeta Syekh Nawawi ayah tima ngahatamkeun Syekh Nawawi alhamdulillahirabbil alamin dengan membaca kalimat alhamdulillahirabbil alamin wa innahu maka sanyana kalimat alhamdulillahirabbil alamin akhiru doa ahli jannati akhir daripada doa ahli surga wa fi hadzal qadri jeung dina ieu kedudukan kifayatun ayat kecukupan bidawil albabi bagi orang yang punya hati nurani wallahu subhanahu wa ta'ala jeung ari Allah anu maha suci jeung maha luhur Allah wa ari Allah al-muwaffiqu anu nulungan lis-shawabi kana kebenaran wa fil haqiqati jeung dina hakikatna bastul kalami ari ngalobakeun ucapan fi hadzal maqami dina ieu kedudukan ghairu mamnu'in henteu dilarang wal itnabu fisyak jeung ngabahas dina non perjalanan tulisan-tulisan bil ibarati untuk tujuan pelajaran ghairu mamnu'in itu pun tidak ditolak lakinil ikhtisar akan tetapi diringkas mamduhun itu yang dipuji syar'an oleh hukum syarat wa taqlilu jeung ari menyedikitkan bin nisbati nganisbatkeun li ahli hadzal zamani kana ahli ieu zaman aktsaru leuwih loba tanawulan wa naf'an memperoleh manfaatna
Nas'alullaha kami nyuhunkeun ka Allah min khairi ma tina kebagusan perkara salahu anu nyuhunkeun kana eta mah minhu nyaeta tina perkara hati Allah nabiyuhu nabina Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu yang kami berlindung bihi ka Allah subhanahu wa ta'ala min syarri ma tina keburukan setiap perkara ista'adza yang berlindung minhu tina eta kagorengan saha nabiyuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anta ya Allah engkau ya Allah waliyi adalah kekasih kami anu hadir dina ieu hataman di dunia wal akhirati di dunia dan di akhirat tawafani wafatkan kami semua tawafana wafatkan kami semua ya Allah musliman dalam keadaan Islam walhikni dan pertemukan walhikna dan pertemukan kami ya Allah bisolihin dengan golongan orang-orang soleh subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Kabulkan setiap hajat-hajat kami ya Allah. Laksanakan setiap cita-cita dan setiap kehendak kami ya Allah. Ya Allah, kami munajat, kami mohon di hataman kitab ini ya Allah, atas barokahnya, atas karomahnya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, atas karomahnya, barokahnya Imam Al-Ghazali, barokah dan karomahnya Syekh Nawawi Tanara Al-Bantani ya Allah, berkahnya bulan suci Ramadan ini ya Allah, kami memohon juga ya Allah dengan wasilah turunnya air hujan di malam hataman ini ya Allah, kabulkan setiap hajat dan cita-cita kami ya Allah, kabulkan setiap hajat dan cita-cita kami ya Allah, kabulkan setiap hajat dan cita-cita kami ya Allah, berikan kami anak keturunan yang soleh dan soleha min ahlil ilmi wal qur'ani wal khair ya Allah, berikan kami rezeki yang halal yang banyak, berikan kami rezeki yang halal yang banyak, berikan kami rezeki yang halal yang banyak ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Dzal Jalali wal Ikram. Panjangkan umur kami ya Allah, umur kedua orang tua kami, umur keluarga besar kami ya Allah, istri dan anak-anak kami ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Dzal Jalali wal Ikram. Berikan kami ya Allah pahala Lailatul Qadar, berikan kami ya Allah pahala Lailatul Qadar, berikan kepada kami ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa radhiyallahu ta'ala an sayyidi Abdul Qadir Al-Kailani wallahu a'lam bis-shawab wa ilaihil marji wal ma'ab wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi